Burang coba ieu para pasan asah di sekarang. Itu engke ngelas poker. Di mana asahana gede? Coba can ngejo ngejo riweuh we pokona mah. Neng neng deh awas. Neng, euy. Kenapa saya ngejedok di dinya? Engko kunci hujan. Hujan. Eh naon? Kasih mak sugan bogaan ieu. Naon? Dagangan. Oh hayu. Aduh. Hayu. Si mama ya kini kalewang sih sok bogaan. Tapi ka mana we si mana? Cai mah teh. Teh ganongan emang kan ini teman. Eh. Wah, Dicai banget ngasah. Anjir hakaneun nama loba kayak kopi segala. Iya buka. Gimana kopina? Wah, iya. Jauh ini. Wah, kebeneran caina ge panas. Siapa kopi mah? Ayo kukung Udah anu nanya. Si ngamuk loba-loba teh. Oh. Iya bener caina euy panas. Duh panas euy. Anjir nini teh ini kaleuweung meureunnan heula cai. Hah? Seset kue naga. Anjir. Seset seset gitu mah. Kamu teh cicireping ngamekeun. Heeh. Kakan. Itu kan. Mana? Ngopi, Mak. Nya kopi nang di mana udah? Nang mangi. Hah? Macan ini teh senarina ieu. Ngasah heula gitu. Ini masih git geus ngasada ieu macan ini. Eta tulung Seset kue naga. Astagfirullah. Eta teh sasajen jeung di leuweung di baruka. Heeh. Tah si eta nyokot kue mama teu ngadang hiji acan teh mah. Astagfirullah. Ngeunah mah da hayang. Ama nyokot ieu kopi hungkul tah. Kan kunaon eta budak aing malah lapor. Eta teh dari lebokan aing oge belana nganyuk atuh jadi para nu gawe barudak. Tuh si Neng abi mah. Da abi mah da eta nyokot kopi da tadi ngajakan. Si Neng tah nyokot kue mah abi. Tadi ngajakan, ngajakan urang ka si emak, cenah orang.